Bul. Bul. Nuhun gaji. Kadi coba sakedeung. Hih, naon deui sih aki-aki? Ngaganggu deui bae. Mohon gaji, enon gaji. Lain, ieu pan si Uding bebeja keur tadi ka Kak Haji heuh. Udah pan keur ngabangun eta di tukang tah, di dapur, biasalah imah Kak Haji bawa loncor. Ieu mah wayahna, Bul, ka tukang bor nya. Ka material meuli mata bor nya. Oh, itu mah. Ieu duitna. Mohon gaji. Mohon gaji. Ya, sangade ya. Sangade aja di jalan sangade. Dapat lah nya apinya. Aduh, mudah-mudahan ibu budak benar di tanah ini. Assalamualaikum, gaji. Waalaikumsalam. Hampura gaji, rada kebol ya. Punten gaji. Laju aya ya aya. Aya gaji, ieu barangna. Oh, gitu nah. Coba diperiksa lah ku abahnya. Mohon gaji. Aduh. Hah? Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Robi. Leh, aing maneh ngadin teh sebenarnya. Hah? Pan Kak Haji ngomong tadi ka maneh. Nyitah meuli mata bor. Atuh kunaon datang batagor. Anjay.